kurang diajak ulin ka eta kan. Dina eta minyak da resep geus pokona pek ah. Siga batur maneh we kamari-kamari kurang diajak ulin na minyak. Pokona mah awak maneh jadi ngeunaheun we. Cicing heuh pokona mah sia heuh. Tong tong bedegong. Cicing. Geus kurang kali awang teh bakal ke isuk ge da batur maneh kurang diajak ulin kalau. Nah, mari ya mah. Resep teh ulin dina kawali aya minyakan mah teh beda jeung dina balong ai maneh. Seriusan na balong mah aya taian. Nah, cicing. Tong bedegong cicing geus nya keher ah anjing. Sekarang cicing kurang gede bersihan teh keher ngarah eueuh taian tai jelema ari cicing. Nya kurang di cairan make cairan nu alus nu bersih heuh. Tah, tingali awak maneh ih kalotor kieu maneh ulina jarambah. Ieu ngadaharan naon atuh kalotor kieu. Tah, Baong. Oh, sia cicing heuh. Eh, kurang diajak. Eh, kurang dibumbuan ngarangeunah maneh heuh. Kalem we jeung urang mah. Urang sarap-solid ka maneh. Ngan maneh sok paon ka urang sok metelan minyak panas goblok. Cicing heuh heuh heuh. Tah, ieu komo nu ieu ulina jarambah tah ini harideung. Teuing geus ngadaharan naon teh maneh goblok. Sia geus ngadaharan naon. Harideung kieu jeroan maneh. Kieu mah. Tolong, ah. Nah, aing cician teh tangkil goblok cicing. Ya. Wah, nah, sama jeung ieu goblok. Kalotor kieu jeroan maneh.